Mang Acil Gentra Suara dina acara Dongeng Sunda. Jadi kieu nyai ieu bapak terek merdih ka nyai. Maksud bapak teh merdi kumaha? Abdi mah pangawakan awewe anu teu tiasa nanaon, teu tiasa walakaya. Kitu cenah cik asik. Pok deui tua kampung teh nyarita. Jadi kieu nyai, ieu teh di lemur ieu teh sabenerna mah keur harengheng sabab sababaraha warga remen manggihan hulu domba anu dibakecak di sisi leuwih tah. Tapi dah keur pangisi kampung ieu mah taya nu geger kalingitan sasatoan. Ngan anehna minggu-minggu ieu teh geus balatak. Malah meledu pisan tah. Jiga anu tas di kumah teuing kumaha tah. Pokona mah jol balatak we sisi cai. Tah bapak teh jadi hariwang. Nah naon anu jadi marga lantaranana jing eta sato teh menang maling kimana gitu. Tanwan dek kaharip membuat teuing ingon-ingon di kampung ieu teh bisa jadi beak tah. Ayeuna tinu jauh heula tak engke boa ngagasapkan dikit gitu. Leheung-leheung lamun ngan saukur nyawa ingon-ingon kumaha lamun ngagalaksak nepikeun ka nyawa jalmana tah dibinasa kitu tah nyai. Mantak bapak teh rada hariwang karena keamanan lemur. Tah, kusabab kitu bapak teh merdih ka nyai. Pedah nama ngadenge dongeng nyai anu geus dicaritakeun harita tah ka bapak. Lamun bisa mah ulah wakalunta we heula cicing. Sapoe dua poe mah di dieu. Sabab bapak teh ngerasa melang ku keamanan warga di dieu. Nya mudah-mudahan we kahayang bapak teh katedunan tah. Oge keur bahan panalungtikan nyai tah saterusna sugan we atuh ngajadikeun hiji laratan keur naon-naon anu diteangan ku nyai kitu tah. Cik tua kampung nyaritana panjang lebar. Naon anu geus kajadian di kampung manehanana. Oh kitunya. Asih harita teh kala ngahuleung ngadenge pamentana tua kampung kitu teh. Sabab manehna jeung Iwin geus janji yen poe eta teh arek lunta nuluykeun deui lalampahanan. Tapi ayeuna tua kampung nyarita kitu. Asih banget ku bingung. Sameme asih ngajawab geus pok deui tua kampung teh nyarita. Pokoknya nama bapak percayalah. Percaya sapinuhna ka nyai. Hiji istri anu geus masagi ku pangarti pinuh ku pangaweruh, lega ku pangabisa. Buktina tah bisa ngahirupan jalma anu geus paeh, bisa hirup deui. Kitu cek tua kampung. Atuh ngadenge ucapan tua kampung kitu asih reuwas sarita teh. Teu sangka geuning, sangkaan urang dinya teh manehna teh sakti bisa ngahirupkeun anu paeh. Astagfirullah patua. Saha anu tiasa ngahirupkeun jalmi anu tos maot? Moal aya pak moal. Nah, kapan itu awewe anu di mana teh anu ngaranna saha Ewon? Ewon Iwin. Ayeuna bisa hirup deui tah ku pangawasan nyai. Cek tua kampung bari melong harita teh ka asih. Oh, eta mah teu acan maot patua. Ngan anjeunna teh kapangaruhan ku ilmu tah. Anu ngabalukarkeun eta jalmi teh tangan pangawasa. Tapi ku kersana kakawasaan Gusti Nu Maha Suci syariatna simkuring kawasana pangeran eta Ceu Iwin teh tiasa jag-jag deui. Tapi sanes anu maot tiasa hirup deui. Oh gitu. Dah pokoknya mah bapak mempercayakeun bae ka nyai pangjagakeun ieu lemur heulaanan ieu. Bisi eta mangkeluk teh bener-bener ngeun kaonaran ngaranjah ka lemur Cikuya. Kitu tah, tika bayang tadi burak-barikna ieu lemur.
rumah siapa ngisi ieu lemur dengan bisa ngulinkeun pacul jeung lencon. Ayeuna kudu ngulinkeun kangkang kolewang bedog parang keris jarum sapotong ka gede-gedenya panjang. Wah, moal bisaeun kalah nyilakakeun ka diri sorangan nyai. Keun ah kepenting ku bapa sababaraha muda dikumpulkeun titah marengan nyai heulaanan. Ari Asi ngagerendeng deui harita teh dina hatena. Penasaran aing mah, nah bener tak komplotan garong teh anu basa patelak jeung aing teh di leuweung baladna jeung anu bede dicaritakeun ketua kampung teh. Nah bener kitu, aya kajadian nu araraneh tadi sisi walungan balata ku hulu sasatoan. Memang aing jadi penasaran, tapi kumaha ngatur si Iwin nya? Nya mangga atuh Pak, upami kitu mah abdi panginten satekah pola sakamampuan abdi bade nalingakeun ieu lemur sabaraha dinten. Sadinten dua dinten mah namung da abdi moal tiasa lami panginten. Abdi aya lengkah kapriyogian anu langkung utami. Kitu ta Pak? Syukur nyai, syukur bapak teh bingah anu kacida tah ku kasanggem nyai oge. Tamakana bapak teh geus badami jeung para pamuda dina engke peuting terek nalungtik lemur. Naha naon kajadianana anu nepikeun ka papanggihan pabalata hulu sasatoan. Kitu tah nyai. Muhun atuh Pak, mangga engke langkung saya nama bada magrib badan tendi wae sareng abdi teh sadayana para pamuda. Sae nyai, sae. Nuhun, bingah bapak teh ieu. Alah ting. Kitu cek tua kampung, boga rasa kabungah anu lain wates wangen. Sabab aya batur keur pakumaha. Nya sanggeus kitu mah asih teh ngaleos di mana tua kampung. Bari jeung mikiran kena eta kejadian anu pinuh ku panasaran. Satepina Asih ka imah nama warasi sagalana dicaritakeun ka Iwin dipenta bantuan anak tua kampung keur ngajaga keamanan jeung nalungtik jelema-jelema jahat. Cag urang tunda heula kaayaan Asih jeung Iwin anu aya di lembur Cikuya. Ayeuna urang caritakeun di hiji peuting aya sababaraha jalma anu asup ka jero leuweung katempona jojorelatan. Jelung jeleng dina sela-sela poekna peuting. Saking gancang-gancangna eta gerakan, meh teu katuturkeun ku panon biasa. Kolepat les jringkang gajeleng. Eta jirim teh teu jadi panghalang ku beleg-begna peuting. Eta leuweung anu katelahna lebak pacinan, kayan di eta leuweung rehe comrek, anu kadenge iwal ti bancet kole jeung dingdang anu aya dina sisi gawir. Aya di anu nyarebut guha pamicinan jeung rea-rea deui. Eta tempat jarang kasungsi ku manusia biasa. Di tengah-tengah leuweung geledegan aya hiji guha. Eta kayan guha teh geeuman jeung mantak pikasieun. Dikuriling ku tangkal kaya anu baradag tur pinuh ku areuy jaranggota. Malahan mah eta liang guha oge teu ilahar jeung guha-guha anu biasa. Lamun hayang asup kana eta guha teh kudu bisa mukakeun pantok ku hiji jalma anu bener-bener kasipuh ku pangaweruh kaeusi ku pangabisa. Sabab posisi liang guhana aya dina gawir napakana akar-akar. Curali-curali clek clong bersat. Aya opat jirim harita geus aya dina bibir guha. Bari masing-masing marwa buntelan sewang-sewangan. Iwal anu hiji teu mawa naon-naon. Samemeh asup kana jero guha, pok salah saurang teh ngomong ka baturna anu ngaran Brewok bari jeung ngecakeun buntelanana. Dimimitian ku seuri bangun manggih ka bunga. Sugemaing lah, sugemaing. Bisa ngaburak-barik eta lemur euy. Tapi cek si Brewok karita teh eureun heula nyaritana ditempas ku Patmi anu teu apaleun yen si Brewok jeung Sarkoni teh aya anu nyegat lamun teu kabur mah geus pasti kena ku Rajapati. Tapi naon Kang? Bangun penasaran kitu geuningan. Sok ngomong atuh. Kitu cenah cek Patmi. Horeng si mana horeng eta teh komplotan garong teh anu dina peuting eta tas ngajarah ka hiji lembur. Si Brewok harita teh ditanya kitu ku Patmi pok nyarita. Saha euy lalaki anu ngurakeun bari pangabisan geus lumayan luhurnya. Hampir-hampiran ka desa aing tadi teh basa ngalawan eta lalaki. Kurang ajarna teh tah. Puh, teu sopan.
Kitu cenah ceuk si Brewok. Ditempas ku Sarkoni anu nguatan omongan si Brewok, tapi samemehna ngaliekeula ka Birong jeung ka Patmi. Pok nyarita. Ngai ngampir-ngampiran ngedese tah. Ngeleh tah ku bocah. Kaparigelanana jeung ilmu gesitna teh waduh pokona mah. Entau bisa dilalawurakeun kitu ceuk. Ngadengi omongan Sarkoni kitu Birong moloho. Bari Pok nanya ke si Brewok. Mugukeun caritana anu kaalaman ku si Brewok jeung Sarkoni. Lain euy. Anu waras mana teh Brewok? Aing teu percaya tah di lemur eta aya budak lalaki anu gableg pangarti anu model kitu tah. Ngadengi Birong ngomong kitu Sarkoni molotot, kasinggung, Pok nyentak ka si Birong. Waduh, ngari sia Birong. Yang geus teu percaya sia ka belan sorangan. Lamun geus enteu percaya ke belan sorangan sia rek percaya ke saha? Arek percaya ke ronda, arek percaya ketua kampung. Gus, engke lain waktu jeung aing urang ka ditu bisa sia benar-benar penasaran mata yang ngebuktikeun. Birong harita teh lain ambek dikitukeun ku Sarkoni teh. Da geus apal adat, Pok harita teh Patmi nyarita. Geus Kang, ulah loba omong. Maksud jeung tujuan urang teh lain arek parasea. Sok eta geura ampihan ladang penting ayeuna. Bisi kaburu berang manten. Kuring mah rek balik tah ka padumukan kuring. Kitu cenah cek Patmi. Bari mapaikeun paneutipna ka baladna. Sok sia Birong tah jeung si Sarkoni geura tarurun. Aing jeung Patmi rek di dieu ye. Ngadaguan. Kitu cenah cek si Brewok. Ari kaayaan di jero guha harita teh ngaguruh mantak sieun jeung keueun. Bau hangru jeung bau sagala ka amu. Didinya kadenge cai di jero guha mani ngaguru sorana. Seah kadengena jiga hujan. Tapi pikeun jalma-jalma nu opatan mah teu ngajadikeun halangan pikeun ngajalankeun pamaksudanana jeung tujuanana. Harita ladang babadog rarampog teh diampihkeun ka eta guha. Lung-lung tilu buntelan teh dialungkeun ka jero guha. Bareng jeung ngoleangna eta buntelan terus disusul ku Birong jeung Sarkoni anu luncat tina bibir guha. Celang-celang suruwuk kap-kap. Dua buntelan teges katewak ku Sarkoni. Ari nu hiji deui ku Birong. Saterusna mah teuing ka mana jeung teuing dikamanakeun. Sanggeus sabaraha menit harita, curalit-curalit hiu awak Birong jeung Sarkoni teh nyuruh ka luhur nuju kana bibir guha deui. Sanggeusna tepi kana bibir guha, kasampak Patmi jeung si Brewok geus areuweuh. Nya ari geus ngarasa areuweuh mah sakolepat Birong jeung Sarkoni oge luluncatan. Maksudna mah turun deui tina eta puncrut guha. Celeng selek Birong jeung Sarkoni geus napak deui di hiji lebah. Curela Sarkoni teh lumpat ngagunakeun ilmu leumpang dina beleg-begna peuting. Teu lila sarerea geus karumpul di hiji wawangunan anu sok dipake pangreurehanana. Gek sarerea diuk kasampak teh si Brewok jeung Patmi ogenan keur nyarane. Bareng Sarkoni jeung Birong datang, Pok si Brewok teh nyarita. Lain, aing jadi penasaran itu. Kapan sia teh ini teh tadi teh jeung si Japra? Naha ayeuna teu bareng teh balikna? Cek si Brewok beri regot nginum cai tuak anu ngahaja dijieun ku maranehanana. Pok si Birong teh ngajawab. Hah, pego. Aing teh sabenerna mah aya kila-kila teu hade teu bareng mimiti ngalengkah rek ngaranjah lembur eta ge. Aing lain teu nyaho di dinya keur patelak tah. Ojeng pangeus eta lemur. Ngan tujuan aing bisi gagal ti eta lemur, maksud aing teh arek ngaranjah di ka lemur anu sajana. Tapi waktu dina mangsa harita geus nyedek ka subuh manten. Tah ku sabab kitu aing teh ngaprak we tah. Ngasru ka leuweung. Sabab ceuk pikir moal hade lamun diteruskeun ogenan kalah mantak bahaya sabab kaberangan. Terus nya aing terek motong jalan maksud teh. Ari di hiji leuweung papangihan dewek teh. Ulu. Mangi emas maksudna sia teh. Lain mangi emas. Oh, menurut ari leuweung mah mencak menurutnya. Lain sia teh lain mencak sok nyahoan teuing atuh. Oh, lamun kitu mah banteng. Lain sia. Awas. Ulah coba-coba mana nyebutkeun sasatuan leuweung. Lain eta nu dimaksud ku aing mah. Waduh, aing jadi bingung kaya ge mah yeuh. Naon atuh di leuweung papanggihan mencek lain, banteng lain. Piraku ari di leuweung manggih bemo mah atuh.
Naon sah? Kurang ajar teuing teu nyambung saja. Lah huta saja. Nu matak naon atuh sok caritakeun. Tah, di leuweung teh aing nya eta papanggihan. Berarti meureunan manu gede nya teh. Sarupaning hingkik nu kana ditu. Da sia masok megatan bae atuh aing rek ngomong. Rek iraha aing ngadongengkeunana atuh cicing. Sok tuluykeun atuh. Tah, di leuweung teh nya papanggihan. Maung moal salah tuh. Sok sia, geus aing moal nyarita dia di kitu mah. Pusing aing mah. Atuh sok ya jadi penasaran burukeun. Kumaha Birong? Ngarewang bae sudah sama berewok. Dik atuh ngajadog ka aing teh kapan rek dicaritakeun sagala rupana. Kieu ya, carita anu salengkepna mah. Barandungan ku Sarea. Da ka Bandungan sia bewok. Arek aing teh tadi ge mantap. Bisa aya maung, bisa aya banteng aing. Lain kana itu ieu lain aing mah. Lain kana buntang banteng lain papanggihan aing mah lain. Mantak rek nanya heuleu rek di Bandungan kumaha rek? Arek lah. Awas ya lamun di Bandungan. Jadi carita anu sarengkepna mah ieu aing mah mantak kesel dengeurkeunana. Itu tadi lain gura brang kalinya gura dar atuh. Kapan sia teh ngecebrak bae atuh. Kieu ya caritana teh. Harita Birong nyaritakeun ti mimiti manggihan cahya celak-celak dina saung ranggon. Terus kumaranehna duaan disampirkeun. Nya sanggeus diintip yen di jero saung teh aya 3 jalma, anu hiji lalaki, anu 2 di awewe. Ari anu lalaki tarung jeung japra, ari 2 awewe di udag-udag kumanehanana. Pas Birong keur nyaritakeun mudag-mudag awewe, pok si brewok teh megatan caritaan Birong. Kelanan oi, muga cerita oi. Jadi sia teh meunang 2 awewe. Beunang teh ku sianya eta awewe teh 2 anak. Teuy. Acan, cik atuh cicing heula ieu carita teh can beres ya. Acan lanjut, cicing. Si brewok kali teh penasaran ka Birong. Nanya motong caritaanana. Ari Patmi nempas omongan si brewok bari jeung ngajebik bibirna. Dasar lalaki ari geus kana awewe mah. Mani hari wes-wes wae teh segera ditanyakeun. Cicing atuh cicing ya dengekeun ya keur ngadongeng ya cicing. Terus harita teh Birong neruskeun caritaanana. Nya sanggeus ngarasa beres Birong teh mungkas caritaanana. Tah kitu euy caritana mah. Jadi basa aing keur manggul eta awewe teh tah. Maksud aing teh rek dibawa ka tempat anu geus dibadamikeun samemehna urang ini tah jeung si Japra teh. Nah ada eta mah coal ngabadeg gawe tah hiji awewe euy ujug-ujug hahaok nyentak ka aing. Barang serog kahareupeun aing tah. Aing teh diketiga tuh. Teu karasa leungeun aing asa kemper. Eta awewe keur dipanggul teh kabarangkeun ku aing tah. Jiga nama kana jungkrang tah ting kana walungan. Da dewek pas harita geus eling deui, diteangan di dinya teh eueuh. Si eta awewe teh eueuh tapak-tapak da acan. Jiga nama meureun dibawa ku si wabalak awewe anu nyegatan dewek tah. Si kurang ajarna teh tah. Kitu cenah cek Birong. Ari si brewok harita teh beuki penasaran. Dengekeun. Ceuk sia aya 2 awewe anu kabur ti eta saung. Nana sia teh ngan manggul hiji aing ti dinya tah. Can kaharti oge tah. Eta awewe teh anu pangheulana mah luncat kana jungkrang. Tah anu kadua eta mah kepecelengkeun da dewek di bongohan. Maliwat modar lah tadi lebok ku kerud atawa ajag. Ngadengi omongan Birong kitu, si brewok mani malotot panuna ka Birong. Pedah nyarita ngaran aja. Eta teh ngaran anu paling dipahing, diucapkeun atawa diomongkeun sakumaha amanat guruna. Laudia, kagabah sia teh, ngabaca teh. Ngomong naon sia bieu? Teu matut pisan. Teu sadar teh kana eta ucapan teh. Ngadengi si brewok ngomong kitu Birong ngahulang kakara sadar manehanana naon anu geus diucapkeunana. Nya gagabah teuing Birong. Awas satarima we balukarna. Ari si Birong harita teh dikitukeun ku 2 baladna. Manehna reuwas atuh tuluy hulang-hulang. Ceuk pamikirna bisi bener caritaan baladna teh aya mantakna ka dirina. Wanci geus nyedeka peuting. Kebeneran pisan cang bulan bentang baranang.
Sasatuan reang di sarada sakapeung kadenge hawar-hawar sora hingkik meningah hinghing. Mungguhing aya di tengah pileuweungan. Dipapaes oge ku sora carit cangkas. Oge cicir patemaran jeung baturna. Harita sakabe anu aya di pamondokan komplotan garong. Harita keur pating harulang jiga nu eueuh piomongeun. Cag leungeun birong teh kana cangkir kulucur nyecian cai tuak. Barang keur kitu kadenge aya sora di luar anu humarurung bari jeung harosos bangun ngararasakeun ka nyeri. Akibat tuparna anu dibalukarkeun tarung patutunggal. Aduh. Alah, aing aduh. Kitu cenah kadenge aya sora anu humarurung di luar. Patmi ngalieu ka si brewok. Teu lila leungeun Patmi teh nepak ka si brewok bari jeung pok nyarita. Kang, kadenge henteu tah sora aya anu humarurung di luar. Geura tempo ka ditu. Cek Patmi harita marentah ka si brewok. Barang Patmi beres nyarita kitu kadenge sora anu babaung siga nu deukeut pisan. Gebeg sakabe anu aya di jero saung teh. Kabeh ngarasa reuwas. Dah, sora manusia eta mah tah. Nasahanya? Kitu cenah cek si brewok. Satuluyna kadenge deui sora anu humaregung bari jeung harwas-was di luar. Jung si brewok teh nangtung. Terus cengkat ka surung kudasa panasaran saha anu aya di luar teh. Kakara ogenan rek ngaleus pisan kaluar. Gebro panto teh anu ngadupak. Ceblag, kebut. Aya hiji awak anu ngagebut kana talupu. Pas pisan hareupeun si brewok anu rek mukakeun panto. Ari Sarkoni teu sirikna ngagurubug atuh bakat ning kureuwas. Sabab meh-mehan manehna ogenan kagencet ku panto. Barang ku sararea disidik-sidik. Jerit teh harita Patmi ngajerit tarik pisan. Kang, kunaon Kang? Sanu geus ngabalukarkeun akang kieu? Kunaon? Kitu cenah cek Patmi. Bari tuluy ngadiketan harita teh ka Japra. Sangeus aya digigireun Japra, kap nyekal awak lancikna, tuluy dibalikeun, teu lila ditumpangkeun kana pingpingna. Ngaran-ngaran kadulur sapaguron, Patmi kanyaahna, teu beda jeung kadulur sorangan. Barang ditegas-tegas ku Patmi katemong aya getih ngalay dina bibir Japra. Pok Patmi teu ngagerentes dina hatena. Boa-boa ieu rancik aing teh panggih jeung hiji jalma anu pangabisana leuwih ti rongkah ieu. Buktina bisa tatuparna kieu, ieu akibat ku serangan tenaga batin anu lain lumayan. Kitu cenah cek gerentes teh Patmi. Barang jeung Patmi ngahulang kitu, birong oge neges-neges harita teh ka Japra. Minah nyai, minah urang dibawa heula teh si Japrana. Ulah dilawang kieu yeuh, jadi malang ngaralese. Dinu lega, hayu. Ngadenge birong ngomong kitu, Patmi melotot ka birong sabab asa disalahkeun da maksudna marek nulungan. Naon nyarita teh? Lain cukup ku ngomong deuleu, barengan. Sok buru atuh, tarulungan. Geus. Ulah kalah siling salahkeun. Komo silih tuduh mah. Haling nyai, haling, rek dipindahkeun heula lah ku akang lah. Gampang lamun geus sadar mah si Japrana. Urang tanya heula saha anu geus ngabalukarkeun ka dirina pangna jadi kieu yeuh. Dah nu kieu mah bagian Kakang Brewok. Gunakeun sok tenaga lapisan akang lah. Jeung kaluarkeun tah getih anu ngabekuna dina jero dadana. Sok ka dinya. Nah, tuh ingat tuh. Pira aku ku aing wungkul, sok barengan, hijikeun kekuatan supaya bisa nyageurkeun si Japra. Sia nu boga dosana birong. Alah kang ngacedog dah kalakuan teh. Eueuh we bebela tah ka batur teh. Nyaho tah ditinggalkeun mah geuning. Balik teh jadi cilaka. Sok buru bantuan. Manggeus Kakang, manggeus sok geura sok. Sok sia birong sok. Ti belah hareup tah. Aing tina tongong da yeuh. Tah si Sarkoni nahan awak si Japra ti handap. Sanggeus awak Japra didiukeun ti lila si brewok jeung birong teh metakeun wewesena. Duanana narik napas 3 kali, sanggeus ngarasa tanagana ngumpul dina dampaleungeunna. Satuluyna disalurkeun kana awakna Japra. Teu lila ti harita katempo birong jeung si brewok teh kokoprot ku kesang. Duanana pada ngaluarkeun tenaga batinna pikeun nyegerkeun awak Japra. Kira-kira sajam ti harita, jegoh-jegoh kadenge Japra teh batu. Dibarengan ku ngaluarkeun getih anu hideung dalamaran. Akibat patelakna Japra jeung Wikanta anu ngabalukarkeun Japra kabeunangan ku tenggelan jeung tajongan Wikanta anu ngajadikeun tatu di jero.
Sakitu ge untung kene Japra bisa lumampah sakitu jauhna. Dalam mun sejalma biasa mah geus binasa harita kene. Sanggeus ngadengan Japra batu kitu, Patmi anu panggeulana nyarita ka Japra anu ti tadi merhatikeun kana lumangsungna gerak-gerikna si brewok sabalad-balad. Kang Japra. Cik Patmi harita teh bari diuk satu kangen Sarkoni anu keur nyekelan Japra. Terilah panon Japra teh berai beunta. Bari jeung ngarasakeun awakna anu diakibatkeun tina lobana getih anu kaluar tina dadana. Ari Patmi harita teh nyusutan getih anu ngalembereh tina sela-sela bibir Japra. Pok Japra teh nyarita sok sanajan rada berat. Waduh. Aduh layang aduh. Alah. Kang, sing kuat Kang, anu penting awak akang teh kuat ayeuna mah. Kalamun rada jag-jag hayu urang ka Abah. Ngadenge omongan Patmi kitu gebeg Birong jeung si brewok teh. Oge Sarkoni ngagebeg reuwas. Basa Patmi nyebut-nyebut yen Japra teh bakal dibawa ka guruna. Sakedapan mah tiluanana sirih pelong. Sabab si ganusieun kakara ngadenge Patmi ngomong kitu oge. Pok si brewok teh nyarita ka Patmi. Sabisa-bisa nyaram Japra anu rek dibawa ka guruna. Aduh nyai, ulah waka dibawa ka guru kahayang akang mah. Urang tarekahan heula sakuat tanaga. Urang tamaan. Wah, teu kabayang tah guru urang lamun apaleun yen si Japra kieu. Urang tiluan teh bakal ngababatang jadi bugang tah. Kamu lamun apaleun si Birong ninggalkeun si Japra. Wah, geus teu kabayang nyai. Murkana guru urang teh. Nyai tah bapa nyai, geus teu kabayang ku akang mah teu lah. Cek si brewok harita teh nyarita ka Patmi supaya guruna teh ulah apalin. Nya si brewok teh meredih ka Patmi. Ngadenge si brewok nyarita kitu Patmi surti. Jeung ngarti kenapa maksudan si brewok sok sanajan teu dijantrekeun satarabasna ogenan. Naon anu dipimaksudna. Sok atuh ku sararea cageurkeun tarekahan kumaha carana? Kitu cek Patmi harita teh ngabagikeun paneuteupeuna ka Birong Japra jeung ka si brewok. Terilah Birong teh nyarita ngerasa panghanyakalkeun peda tadi ninggalkeun Japra di leuweung. Ampun nyai, salah akang teh. Ari sugan teh moal kieu balukarna tuh. Jeung nya kitu kajadianna teh peda rarasaan akang mah. Da moal aya deui anu bisa ngelehkeun ka si Japra tuh. Terus dia akang pangna ninggalkeun teh lain ninggalkeun samarangan jeung samaneh. Kapan ngudag anu kabur dua tah bikang teh anu kurang ajar gejul teh jadi laleupas we. Birong harita teh melong heula kana awak Japra. Anu katempona napasna geus rada hampang teu jiga tadi teuing bareng datang. Terus harita teh nuluykeun caritaanana bari jeung ngarewet heula ka Sarkoni jeung ka si brewok bangun anu keur mere harapan ka dirina kusabab geus ngabalukarkeun si Japra tatuparna ku akibat kalakuan Birong anu ninggalkeun si Japra. Guys, ulah dibabahas waekeun lah isuk-isuk urang barengan neangan ramuan jeung urang ngala daging sasatuan anu bakal jadi ubar kana awak Kang Japra. Sok sia tuluykeun arek nyarita mah. Ulah kala ngahulang kitu. Sok bereng kadinya. Nya, basa tarung patutunggalan di leuweung jati. Da kapan aing teh nyusul awewe anu kabur tah tina jero saung. Anu tuturubun ketayap mimita teh ketayap katampong ngolepat gitu. Daripada eta lolos kabur mantak diudag. Ya pamikir aing teh si Japra malah geus boga pangabisa ieu bisa ngukur kana pangartina lawan. Jadinya aing boga angkeuhan teh. Ya tuluy wae nyusul kabur bikang teh eta. Jadi lain samata-mata kuring ninggalkeun Kang Japra kitu-kitu bae sabenerna mah. Bisi salah sangka ieu mah. Kitu cenah cek Birong tetep manehanana ngabela dirina bisa disalahkeun ku baturna. Ari Sarkoni milu mairan harita teh kana omongan Birong bari jeung ngencakeun awak Japra anu ti tadi dicekelan ku Sarkoni. Terus rada disarandekeun dina tihang tengah saung
Sanggeus awak Japra disarandekeun sarko ningoleset rada ngajauhan teu dilapok nyarita.